sebagainya. Nah, dan geningan terkurang-kurang. Jadi saksi, cukup jadi bukti, jelma agung, jelma luhur, sanajan geus pupus mangratus 100 tahun, tetap agung, tetap luhur, tetap padang mudang-mudang ku sararea. Sok sanajan aya di puncak gunung seperti Kanjeng Sunan Muria, apalagi di mudatar seperti kieu. Tapi adalah jadi bukti karena kalungan nana seseorang ya. Nah, dan terkurang-kurang kuburan terkurang-kurang di lumpur urang teh apakah luhur kuburan di pipir imah urang teh apakah luhur kuburan loba loba tapi urang nyaksian serangan eta teh loba nu ngaraleut ngajugjug kana kuburan anu aya di pipir imah urang. Ya, ingat peribahasa akan Minang ada pikir kasar ya, bahasa Indonesia neta ada gula, ada naon, ada semut. Ada gula, ada naon, ada semut. Pangnasireum ngaronom karena aya naon. Ya gula dari eueuh gulaan mah sireum teu dekeun naon. Kedekun naronom ya, tah para wali emang kajen geus ratusan tahun pupus, kajen ayah di puncak gunung, da ayah gulaan, ya, pek hantem ngadengi orang mungkin, anu ngabidah bidah jarah, anu ngabidah ngamusrik musrik, hantem nepi kajen bleh ngabidah bidah, tapi anger jelma ngalut, ciri itu teh ayah naonan. Aya gulaan, eueuh gulaan mah moal. Tong make jauh lah kieu lah ya. Contoh ya, contoh. Tu dihareupeun urang tu dihareup tu. Aya gapura tu. Aya pintu gerbang kebelah ditu. Bisa ditingali ku urang, dibuktikeun. Di dinya ngajeblang. Aya merekna. Di dinya teh kieu makam para bupati. Ditu. Aya makam saja dah. Para bupati. Hek tingali ke orang ayah anu ka ditu ngaraleut eueuh ayah anu ngaraleut jarah ka ditu eueuh eueuh bupati sore di alam dunya ya buktina mah eueuh anu ngaraleut ka dinya teh eueuh da eueuh naonan ari ka dieu ngaraleut da puguh aya naonan
Cinta apa jelma agung jelma luhung macar kenteng kita kenteng ya hari kenteng asalna di luhur di hanap hari kenteng asalna teh di suhun atau di pincakan di pincakan kunaung ya kenteng ayeuna tina di hanap jadi di mana jadi di luhur anu tadina asal pada nincakan tubuh nuwani ayeuna mah nincakan di luhur ya. Naon sababna? Sababna eta kenteng teh alus piara. Mimitina tanus teh diluluh, daek diijok daek. Tanus diluluh tuluy dikumaha? Dicitak, geus dicitak tuluy dikumaha? Tuluy dipoe, dipoena ge teu meunang sekaligus diganggang di angin-angin. Cukup ku dikitu wungkul jadi kenteng teu puncak nama dikumaha. Didurung, dibeuleum, makin asak ngebeuleumna kenteng makin daun, makin alus. Tanuh nu tadina dihanap di mana alus luluh, alus piara, alus duruk, akhirna di mana? Akhirna di luhur. Anu tadina bujeng-bujeng miuhan, ayeuna mah di mana geus di luhur mah kumaha? Tah kitu, tajelema teh kitu, para waliullah teh kitu. Aranyeuna mah dijara di kenteng. Pang menjadi kenteng alus lulu gitu ya nuwataku satu kali jadi kenteng tetap moal daekeun jadi taneuh deui mah geus jadi kenteng meskipun andai kata pupus tuk murang ka hanap eta kenteng jadi taneuh deui moal nya moal satu kali jadi kenteng itu nuwataku jelema alus lulu sifat alus lulu para waliullah sanajan geus pupus tetep we gitu. Satu kali waliullah tetap naon waliullah oge kieu cerita jelema agung mah ya urang lamun di lembur jarah jarah ka ahli kubur dianjurkeun ari umumna jarah teh kedek nanyakeun umumna jarah ieu mah apakah menta doa tinu maot atawa ngadoakeun kana maot jawab umumna jarah teh menta doa tinu maot atawa ngadoakeun kana maot ngadoakeun sadaya ge ya ari umumna jarah mah ari jarah kawali fek tanyakeun ku kana diri hate kana hate sorana jarah kawali apakah ngadoakeun wungkul kawali teh atawa menta doa ti wali tinu dijarah jawab ngadoakeun wungkul atawa menta doa ngadoakeun wungkul atawa tamah minta doa malah lolobana minta doa ari di lumur mah umumna jarah mah ngadoakeun moga-moga ahli kubur diampura dosana moga-moga sing dipecahan padamkeun di alam barjana make jeung minta doa di urang kubur ari jarah kawali ya memang ngadoakeun sarua cuman ngadoakeun hanya 25% dalam bukti nama jarah kawali mah adalah menta naon menta doa ya geus maot wae dipenta naonana kitu wae mah eta ciri jelema luhung ciri jelema agung ya sadar atau tidak sadar urang sanerea meusi ayeuna ngamusyrik musyrik musyrik mentakan waot mintakan waot tetep ae anggar umat Islam aya di jero hate moal beunang dipikeun jarah ka para wali apalagi jarah ka para nabi apalagi di samping ngadoakeun lolobana mah menta naon menta doa kerepek menurang boga penyakit menurang boga kasusah menurang boga kanyeri kalawan luluberan barokah karumahna wali nu dijarahan tuh berarti itu kan menta naon menta doa bisa tidak apa nah itu adalah ciri jelema agung sakumaha biasa kadulu-dulu sadaya ayeuna urang salawat salam ka junjungan ka para kulawargana ka para sahabatna para tabiin para leluhung para pengagung para nabi para rasul para malaikat mukarrabin karubiyin ka para wali para ulama para syuhada para salihin khususna para wali anulingi di makom nyaeta salah satuna hiji kangjeng Maulana Malik Ibrahim kedua nyaeta kangjeng Maulana Ishaq
kadelu oge kang Maulana Magribi yang para wali-wali anu sejena yang ahli kubur meneng mukmin muslimin muslimat teh ngarang dungheula sakeudeung sakumaha biasa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa nabiyillah wa habibillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'il afiya wal mursalin wa ala malaikati wal muqarrabi wal karubi wa ala jami'il awliya wal ulama wal syuhada wal salihin wa alaina ma'ahu. Assalamualaikum ya rabbi mu'minin. Assalamualaikum ya rabbi mu'minin. Assalamualaikum ya rabbi mu'minin. Antum sabiqun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Assalamualaikum ya ashabah hadal maqam. Assalamualaikum ya awliya Allah. Assalamualaikum ya awliya'u. Assalamualaikum ya ulama'u. Assalamualaikum ya syuhada'u. Assalamualaikum ya salihun. Assalamualaikum ya kanjeng maulana Malik Ibrahim waliyullah. Assalamualaikum ya kanjeng maulana Ishaq waliyullah. Assalamualaikum ya kanjeng maulana Maghribi waliyullah. Rasulikum wa furuikum wa azwajikum wa zurriyatikum wa ahli makbaratikum min jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa rahmatullahi wa barakatuh. Ushidullaha wa malaikatahu wa biyaruhu wa jami'ah halqihi wa iyyakum yakni syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asyhadu annakum waliyyun min awliyaillah. Fajazakumullah afdalal jazaa wa radiya ankum afdalar ridha adadar rafli wal hasa wa adada ma ahata bihi ilmu wa anazallahu wa syataku wa rahimah gufataku wa gufara gufubaku wa tajawaza adzayiatiku wa qabila asanatiku wa adkhala alaikum rawhat min indihi wa salama minna wa ja'alal jannata manzilakum wa maskanakum wa ma'wakum wa ma'wana ma'ibadillahi as-salihin wa amaddana bimadadikum wa a'ada alayna min barakatikum wa karamatikum wa syafa'atikum fid-dini wa dunya wal akhirah ila arwahikum wa ahli makbaratikum syai'ulillahi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghaasiqin idza waqab, wa min syarri nafathati fil 'uqad, wa min syarri haasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi waswisa fi suduril nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil haqq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa li bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim, dzalika kitabul la raiba fih, hudan lil muttaqin. Allahumma yaqbalni wa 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 yaqbalni. Allahumma la ilaha illa anta,
Ya ayyuhal ladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala Allah.
La ilaha illallah. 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 Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Al-Fatihah.
Ziarah dilanjutkan menuju Sunan Giri, insya Allah.